Ayo orang mahnya selaku manusia nu diberi akal. Orang mah iwalti ihtiar. Katanya bener, pangtika awewe. Oh bener, pangtika panwarisan kiri akina. Hei, kenapa neta? Ampura tuh aduh mah. Pangwarahkeun mah. Ampurannya. Cuman. Ampun kak, ampun. Alhamdulillah, tas di mana? Tas di lana, tas di sawah, pukuhan. Saya teh salah, tinggu naon. Aduh, kapan di girangna merena noba di pugat batur? Jeung mah di ukoyok di merena di karohoka. Pasti. Ya. Ya hahli Allah, lelalulah, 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 lelalulah. Dun yang ada si Rohman tuh dun. Tuh, itu nampo. Kata dia mau lewat ke dia. Ke mana nya? Eh, sugante. Ke dia nyamper ke mana? Tuh, itu tadi gitu nampo orang. Tadi orang ngecokot suruh di hanap. Ke mana nya? Eh, tuh, itu nampo udah tak lagi. Orang kayaknya nyokot suruh di dinyata. Kecayaan deh, ibu. Tadi kok dia tuh. Kek. Nanti. Da ari nu dikenal ku abdi mah nya yeuh. Nu namina Barnet teh jalmina ceria. Nya. Jalmina teh sok kakak wae. Ke ari kadieu-kadieu yeuh ditingali yeuh. Asal loba hulang-hulang. Carita atuh aya naon atuh. Ah, eunaan mah cuy mah. Kerniis, yang ada niis gitu di dia. Selesai. Eunaan. Ya, net ya. Ari banget jalma ya. Eta teh kacaanana tina hate. Gitu. Jadi lamun misalkan hatena keur paguyud, keur ruwet, da katingali tina beungeutna ge atuh. Meni siga seseuhan numpuk. Sok aya naon atuh nyarita. Naon atuh? Mun keur hayang niis we gitu. Lain gitu bisi aya masalah, bisi aya naon, aya nulungan mamereun moal bisa ngan mere-mere saran gitu. Kitu teh madanya eta benar. Lamun urang boga masalah teh nya minimal carita ka batur lah kitu nya. Sok sanajan bari cek paribasana batur teh can puguh bisa nulungan. Atuh. Cuman setidaknya rada mencek ieu teh mah rada bisa meringankan meureunan beban gitu. Tah. Kan cuman nya eta urang mati baheula mah jadi teu bisa urang teh hayang nyarita ka batur teh komo soal tentang keterpurukan hidup mah kitu nya. Asa rada kumaha kitu nyarita teh aduh. Memang ulah cenah ngumbar-ngumbar urang ka sedih karena langsa teh naon. Tapi teu aya salahna. Lamun urang geus teu bisa pikeun ngolahna sorangan dina batin urang, terus urang aya babaturan eta kolot urang ema teu lanceuk urang. Urang ieu
komo ka guru urang sokwe supaya urang teh aya pencerahan gitu. Jadi ayeuna mah sokwe curhat, aya naon? Sugan we atuh mamang teh yeuh. bisa masihan saeutik mah ieu bongbolongan gitu. Jadi kia mau cuy. Epan apa sorangannya? Jadi teh meren. Buka budak ker mujirna gitunya. Atau si Daman. Si Daman mana ini? Encan balik juga sekolah budak. Oh, nyanyi. Dan encan pulang ke Iman dan bilang sekolah. Betul, sekolah nama budak. Betul nama anaknya. Karunya kamari oge. Sekolah tengah semua pakai sepatu bola. Ada sepatu sekolah ni tengah sekat calawa. Agen baik, kena air. Jengker terus terus kuma. Kapan ini? Kamari pan apa sorangan di geninganan? Kau buka kekebunan seletik oge. Cipta dina cipta hujan. Ayam beli peralatan budak sekolah macam begitu. Terutama yang mau melihat nilai sepatu dan nilai secara waktu ya. Kemalingan orang teh kebun kacang segitu-gitu nah ternyata kayak maling nah itu mah salah satu ujian ke orang orang teh kudu sabar ya anu ngabiri mah moal montok nu dikabiri nu montok ibaratkan namun dikabiri temanya kan mah orang doa kerek orang nu maling sing loba rezeki sing loba milikna deh temaling deh nya meh teh loba temaling deh kayak gitu terus naon nu jadi permasalahan naon ieu teh jadi sebenarnya mah da heueuh meureunan nya salah-salah urang teh sorangan heeh teu model ayeuna kan pemajikan eueuh ka mana di Saudi pemajikan Muslila Muslila pemajikan oh, Allah atuh meureunan duda sementara ieu teh heeh jadi mencara ieu teh mah cuy heeh da urang teh ngijinan teu ngijinan kana jadi pemajikan mangkat teh Muslila teh da nya entong keun da leutik-leutik ku salaktik keur diusahakeun gitu nya keur usaha ka kebonan naon we gitu sagala dae teu da geuninganan teuing kumaha eta teh pemajikan teh memaksa ini anu akhirna ayeuna pan heeh boga budak keur meujeuhna cek peribasana cowoan kolot ditinggalkeun ku inung jadi mencara kurang kaurus teh mah kurang kaurus gitu nya pasti da ari sabenerna mah kan geuninganan ngareungeut cek katerangan aya nu ngahukuman kana eta teh disebutna teh lalakina teh jadi dayus. Dayus, heeh. Aya oge nu ngahukuma oge aya imah punten bilih lepat. Aya nu ngameunangkeun oge lamun kaayaan darurat. Istri oge hoyong ngabantosan nu jadi suami. Are kamarana teh maneh jeung si Rohman? Eta we biasana sok nyamber. Karasanya teh batur. Lain kamari anu batu alianu si Rohman dibeliin ku Mang Barnet. Dibeli ku Mang Barnet 1400. Wah, ieu mah kos nuhuh nyaram-nyaram. Naon cenah jimat-jimat. Kumaha dibelinya? Nyata. Kos nuhuh nyaram-nyaram ka maneh. Teu nyawa manehna meureun hayang. Meureun eta kitu ge meureun. Mun mah disikulan dibayar meureun ta. Ramat manehanna hayang eta teh. Disikulan dibeli. Oh, berarti ayeuna teh meureunan keterpuruk. Masalah ekonomi merenya nya ekonomi merenanya urang teh dinten teh Mang Ucuy atuh kalau nyetan ku pemajikan nya nya atuh da merenan biasa merenan urang teh gitu saminggu teh bisa sabaraha kali ayeuna sabaraha bulan ayeuna sabaraha bulan atuh nya atuh geus ngaganung meureun geus kumaha wae merenanya sing sabar ye kumaha deui aye urang mah nya salaku manusa anu dibere akal urang mah iwal ti ikhtiar wati ikhtiarnya. Jadi hirup mah mun cek abdi yeunya cek abdi. Hirup mah ulah loba ting ngeluh. Ku sabab eta ku ayana ngeluh, urang teh bakaripu. Ya. Lamun cek paribasana mah urang teh ulah ngarajakeur aya, ulah ngeluh ekeuripu. Keun bae. Pasrahkeun kana jadi pangeran anu ngusing malikeun urang, urang teh supaya
menang kebahagiaan dan geus yakin ayeuna misalkeun merasa kekurangan budak butuh sepatu ieu kumaha pamajikan can wesel yeuh sing yakin Allah menciptakan manusia teh geus sesuai porsina rejekina teh geus pasti aya nu penting mah urang ikhtiar ikhtiarnya can meunang ayeuna beureun isukan isukan can meunang beureun pagé urang di mana ieu ka sakit-sakit mah rumit ih bukan mana ya duit yang udah ajan itu, etangnya duit orang teh, mana mana duit orang dah, tuh nusohan tuh, Allah ya, dilewati anu nama lela u anu lela, alala lela selalu alali. Tak itu atuh semangat si Gabarnet tu Bareto Amuran. Jadi sebenarnya mah lebih ke karena ngaraskan ke budak gitu mau cunya. Jadi muncara kerbutuh teh mah butuh kanya hati inung gitu. Depan beda ini asuhan inung jeng asuhan bapak mah geuninganan. Budak teh asa rada. Ayo nama ulina teh kemana ngapra ke sawah gitu. Keun bae daripada ulina ke luar kurang teh jadi ke sawah keun bae. Asa ngarasa kumaha nya ka yeuan gitu. Asa taledor urang teh gitu teh saperti keur inungna mah da eta budak teh bersih resik keur aya inungna mah gitu. Nah ai ayeuna keur jeung bapana meni biduh ulin ka kawin dewe na mah. Kawin dewa gitu. Seulah. Pokoknya cenah bieu. Heureuy. Kabagean urang ge kamari 400 ku si Rohman lumayan. Mah teh menang komisinya. Ini genah atawa euy. Heeh, mata kaena teh nangan si Rohman teh. Nek diajakan ngopi-ngopi pan duitna gede keneh meureunan. Kurang teh kudu bisa ngahargaan kana jadi pamajikan. Mm-hmm. Ayeuna pamajikan ibarat nama tulang punggung teh tulang tongong tah. Mm-hmm. Jadi tulang rusuk. Mm-hmm. Tulang rusuk jadi tulang tongong tah pamajikan teh. Mm-hmm. Misalkeun urang ieu pamajikan keur di Arab Saudi urang ngeunah poya-poya jeung nu ngora. Ulah kade ah. Ulah diturutan anu kitu mah. Kudu satia, kudu satia. Kudu satia anguranna keun aya mah ulah lubang leuh. Heeh. Heeh kajen si daman kitu heukeun bae keun bae nu penting mah urang ngadidik lalu aya guru ngaji ayeuna mah sok amang sing marah mah we sing bear budi sing eta ulah penting ngeureut mat eta teh bener parantika awewe bener pan eta teh pan warisan ti akina ari mah nyaho ti mana heuh cek manehanna eta oge sia mah percaya we teuing bohong si Rohman teh wah urang mah cek manehanna we eta warisan ti akina nya percaya we terus eta teh cek maneh hening ngomongkeun aya meunang awewe tilu bener eta teh ah henteu eta mah bohong we ngan urang mah ngayakinkeun we supaya kebagian komisi pan euy cair mah ah sia mah sarwana untungna aku da eta dibeli oh pan teh kitu mah meunang komisi meureunan ayeuna urang ulahan atuh aya mah hak atuh Allah aya mah Pak Ale ya awal yang mula, menang lah Allah ya akhir Allah. Lama urang lo tibatan urang menang solusi, ripu. Sok aja nama, laksanakan, naon wae pegawaian urang, reka sawah, reka kebun, ada mereka mana nak, meh cagernya. Nyata jadi kamari tersanggis ka kalengitan kacang, terjadi asa wegah, pelakan ternyata. Dan bayi tongboro kacang, iya. Nu leungit kacang nyawa urang nu dikandung ku badan boting iraha teu apal dicokot bener leungit bener pisan eta mah tong borok kacang kerai berarti eta teh kacang eta teh lain rejeki urang lain rejeki urang itu ge maling direduan ku Allah eta teh dalam mun teu direduan ku Allah mah moal eta teh jadi keun bae urang sing ikhlas sing rido terkadangan manusia mah geuninganan urang teh sokakeunaan heula ku amek ibaratna kieu ieu mah urang menimitas ngagoreng lauk teh goreng asin di tuna. Di mam ku ucing. Ucing na diboro. Makan rek di temi. Padahal cenah teteng bahula, ieu bahula. Di zaman Rasul teh aya kisah. Jadi eta teh si lauk eta teh di mam ku kucing ternyata eta teh aya racunan. Jadi di mam ku urang teh moal sehat keur urang. Jadi geus teh di mam meulah teh. Jadi meureun eta teh si eta si kacang eta teh lain rezeki urang. Jadi intina mah meureunan moal sapati-pati Gusti Allah teh.
nakdirkan sesuatu merenanya. Atuh, lamun awe hikmah. Lamun awe hikmah, nah benar betul. Tak itu. Tapi lain ngomong-ngomong mah cuy, itu orang tanya ngobrol tadi panjang lebar teh asa kurang genahin lamun teu ngopi atuh teh sugan boga kopi tuh jeung udutna kitu sugan mah cuy boro-boro puguhan hayu oge nganyuk ka warung jadi bayar atuh hayu urang ka warung lah urang hayu atuh mah sok naon we atuh yeuh da satu perarugu ngobrol ya Neta. Allah. Nonton sia, lek nawan asup ka batur. Allah. Nonton sia, geung lu. Allah. Geung sia. Dikleutik ka jarum mau. Allah. Hayu geung lu ka bapa maneh. Naon ieu? Tah ning bapa maneh. Hayu naon? Asup ka mah urang, Bang. Asup ka imah. Heeh. Rek naon mana asup ka imah batur? Rek mau ge mana? Aduh, jar kuak pau ka dikletik sia. Ampura atuh aduh imah. Pamarahkeun mah. Heeh, ampura nya. Ye naon mana teh make kudu asup ka imah batur atuh rek nyokot naon? Saha nu ngawarah mana kitu? Kadenge teh batur bieu ngomongna pangwarahkeun cenah. Eta sarua jeung nanggap ka bapa teh teu bisa ngawarah mana. Saan ngajarkan gitu, asup ke imah batur tanpa permisi, rek cokot-cokot. Naon sih di imah batur lu dicokot tadi? Rek-rek-rek-rek-rek. Terus rek naon, atau lamun rek lain itu cokot-cokot ke imah batur asup sorangan? Hayu, siang ngilu ke bapak, hayu. Hayu, burung ngilu. Suman! Ampura. Ampura. Sia. Rek jadi naon, nanti kena miswani gitu. Kalau maksud ngajarkan gitu. Kadangnya kumana itu tadi batur ngomongnya kumaha pangwarahkeun cenah nyeri hati bapak teh jika nunggu bapak teh bisa ngawarahkan kena jadi anak sok ayo narik kumaha jadi nahawan siah mana maka kudu nyebutkan tenyah kalau tenyah kena jadi anak mah kenaun kudu diurus merenan enggak so dipicen palidkan kawahangan matak diurus ke merenan kalau tenyah kenaun kudu diparaban merenan tenyah sama dipicen weh Allah